tanggal 10 hari Jumat ya kemarin lebaran di sini. Atuh salat Idul Adha. Sanajan hukumna sunat ge bener teu. Mandi, bersiwak, sikat gigi, pakai baju yang rapi, yang sopan, menutup aurat. Lain mahal. Mahal kalau najis di dasar. Aina mahal, aina najis teu. Fungsi pakaian untuk menutup aurat. Nu penting membersih, betul tidak? Mandi, bersiwak, sikat gigi, make parfum sunnahna, tembongkeun syiar agungna agama Islam. Islam itu indah, betul. Islam itu bersih, iya. Agar orang simpati, tidak antipati. Itu mau naik sholat teh, masjid teh sing rapi. Masjid, pakai kaos, pamereti material. Aya merekan 3 roda. Aya deui geuningan didinya teh pamere ti glosir tarigu segitiga.